nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan materi kita tentang sabar. Sudah beberapa dalil baik dari Al-Quran ataupun hadis yang kita bahas untuk memperkuat dan mempertegas makna sabar dan juga keutamaan sabar. Nah, dari beberapa dalil yang sudah kita bahas sebenarnya berarti sabar teh hese gampang bu. Gitu sudah hese deui wae. Sudah hese deui wae itu kudu balikan deui. Sabar itu gampang. Jadi kalau ada yang mengalami berat sabar, itu teh bukan sabar sebetulnya, tapi namanya aral. Jadi yang memberatkan hidup ibu itu bukan sabar, tapi aral. Dan sabar mah nyebunya karena mastaka cepengras, karena pikiran lempeng, karena hate tenang. Buktina nu sabar mah masih kena bisa ngupahan maneh. Eta we cirina mah. Mentak nu sabar mah ibu meni baju teh eta wae. Daripada teu di baju cik ibu. Cek saha teh bu? Cek nu sabar. Dalam anu aral mah dikitukeun teh jo. Rei we langsung sadih heueuh nya. Era mah era aja ieu teh kumaha tuh da eueuh deui, da salaki hayu we gitu. Nyalahkeun salaki, nyalahkeun budak. Da budak loba jadi ka beli baju abi teh mata ka budak teh geuleuh abi mah. Jadi geuleuh ka budaknya teh tapi teu ka beli baju anyar tuh. Gara-gara baju geura ka budak jadi pasean. Ka salaki jadi baeud. Ibunya jeung tatangga jadi era panggih. Eta teh sabar aral. Aral kitu. Dan nu sabar mah moal kitu. Nu sabar mah disepejakeun baju teh eta wae kan bae daripada tadi baju. Sok atuh kadeukeun mere atuh. Kritik we nyebunya tah balikeun sok. Anu sok ngomongkeun ka ibu sok mere solusi tara biasana. Eta nu sok ngomongkeun ibu, ibu baju ngan hiji, ibu mending ngontrak wae. Ibu, nah, tanu ngomong gitu teh sok mere solusi tara. Datang ngomong hungkul. Makanya sangat rugi kalau kita kemudian memperhatikan omongan orang. Bari jeung nu keur ngalaman hirup teh saha? Urang. Nah, jadi mikiran batu. Pan urang teh keur mikiran urang teh keur ngajalankeun hirup nu urang. Lain nu batur. Kusabab hirup teh nu urang berarti nu apal karena kondisi urang saha tah gitu. Matak batur rek ngomong kitu rek kieu teh nyahoan batur. Teu nyahoan urang kumaha, teu nyahoan urang siga kumaha. Malah nu ngomong kitu teh cantang teu senang teh di mana. Boting teh keur naonnya keur ngabang-barangkeun maneh teh. Nya ngabang-barangkeun teh jangar tah neangan batur gitu sugan we ibu daekeun gitu. Ari baik teh ibuna daekeun jadi resep gitu. Makanya sekali lagi sabar itu tidak sulit. Sabar itu tidak susah, justru sabar itu mudah. Bahkan sabarlah yang memudahkan hidup kita. Karena sabarlah kita bisa menerima apa yang sedang kita alami. Karena sabarlah maka kita bisa menjadi kuat, menjadi orang yang berdiri di atas kaki sendiri. Da jelema nu sabar mah bu, batu ge jadi kabita atuh. Si ibu eta cenah sakitu. Ngajina leumpang datang we. Teu jadi alasan eueuh motor teh. Pan jadi kieu. Nah, sabab si jelema nu teu boga motorna sabar. Si jelema anu boga imah ngan ngontrakna sabar. Mata kadang-kadang nu boga imah jadi kabita bu. Nya kanu ngontrak. Da begitu diledek teh kontraktor aja. Kontraktor teh naon bu? Tukang kontrak.
lain tukang ngabangun imah mah tukang ngontrak gitu. Hayo we ngontrak. Juga teh bakal sedih, kakak sedih ya. Mending ngontrak daripada boga mah. Nah, nu ngontrak mah nyebunya sok ibu ngontrak, bosan di kontrakan. Harita hayang pindah bisa teu? Bisa. Nu ngontrak mah aing mah bosan imah di dieu. Pindah. Biasa. Nu boga imah bisa kitu teu? Teu bisa nu boga imah mah. Ngahulung kudu ngajual heula. Kudu payuh heula, rek pindah teh mikir heula, nu boga imah mah. Nah, nya pan ieu kudu kajual. Nu ngontrak kudu mikir teu? Teu. Pindah we harita keneh. Tusung ruksak kenteng, kudu ngomean tara. Tara nu ngontrak. Telepon nu boga imah, kadek. Anu Bu, ieu tinggal kenteng balolocor. Oh, mah. Teu. Sok ibu mun boga imah kitu teu ka tetangga. Kadek. Di imah saya bocor. Bener kan? Ari ibu cager gitu. Tuh, ngontrak. Nya, enaknya. Mending ngontrak mending boga. Nya kari ibu we ngaragap diri ibu keur ngontrak keur boga ayeuna. Lamun nuju boga tong kabita ngontrak geus kana boga. Ieu mah pan judulna ge keur ngupahan nu ngontrak. Ulah nepikeun ka tungtunan nu boga imah teh jauh kabita heueuy nah mending ngontrak ulah geus boga mah. Ieu mah judulna ge nu ngontrak ye sabar. Matak nu ngontrak sabar mah enjoy we menikmati kontrakan. Da batur ngomong kitu da moal ngarobah atuh. Coba lamun ngomong teh ngontrak wae era atuh tah sambilian meuli. Sok kira-kira lamun kitu nya bunya. Ibu kira-kira bakal narima kira-kira eta mere solusi teu? Mere solusi. Ieu mah ngontrak we. Sok atuh pangbayarkeun, saya ge bayarun. Sok atuh pangmolikeun teu boga. Geus jempet tong ngomong atuh. Ngan urang ieu nya, ngan da hirup mah kitu geuning. Masih emot Bu, cek bujur truk. Eta bujur truk nih, mere nasehat ka urang. Hidup itu cenah kita yang nentuin, hidup itu Allah yang nentuin. Kita yang ngejalanin, orang lain yang ngomongin. Benar teh. Nya da hirup mah kitu. Allah nu nangtukeun, nya da Allah nu nangtukeun mah sok ibu. Lamun nya hirup nu nangtukeun urang, bener urang teh hirup kudu cocok wae jeung kahayang. Kenyataanna nya punya hirup teh cocok wae jeung kahayang atau teh cocok wae? Hah? Kadang cocok, kadang tah eta berarti ibu geus sadar kana hirup. Lamun cenah mah susah wae, eta berarti ngalinur ibu. Hirup mah lamun teh susah senang. Lamun teu senang iraha aku susah senang teh. Iraha nya punya. Udang sare nyeri awak ibu teh susah senang. Susah nya punya nih holoream cekat teh. Da awak nyeri sirah jangan susah ibu teh. Begitu cengkat ibu teh asup ka dapur, aduh geus aya sangu goreng. Sangu goreng, susu coklat. Eta si bapak masak susah senang. Senang, udah jauh seri. Tadi teh susah kakarak dia susah ibu. Susah nyeri awak, nyeri sirah, rek cengkat ge meuni hese. Tapi begitu nyeri sangu goreng ibunya di dapur pada jeung naon susu coklat haneut keneh. Aduh, ibu teh jauh seri. Nah, habat seri. Berarti senang. Tuh, susah senang. Eta gantina meuni cepet nyebunya. Robahna teh cepet. Begitu lok kowe eta. Nyebunya susu coklat dituang teh nya caweknya. Coklatna teh geuningan hasem. Dibeleukeun sangu goreng pangset. Susah senang Bu. Susah. Palaci keneh geus senang ibu teh. Geus senang sabab aya sangu goreng, aya susu coklat. Begitu susu coklat dihuapkeun haseup rai we gelo itu kitu. Sangu goreng dihuapkeun pangset. Susah senang. Tuh nya gancangnya susah senang teh robahna. Ngan ibu teh kadang ka WC we kada aya ka kamar mandi ditinggali teh ibu geus diseusehan Bu. Seusehan. Senang teu? Tuh nya kan ibu teh
matak cikene baut, cikene seri, cikene baut, gitu weh hirup. Ngan di deketan, eta seseuheut, poe teh kalotor keneh bu. Kebalik si bapak nyeuseuna kumaha? Susah senang. Tah kitu hirup. Jadi teu aya itu hirup senang tuluy teu aya. Susah tuluy teu aya. Hirup mah silih berganti. Jeung untungna deui nya punya untungna ya. Ku Allah teh ditakdirkeun jelema teh pohoan. Nya, mata gancang poho kana kasusah jelema mah. Gancang poho kana kabunga. Ku sabab gancang poho kana susah jeung bunga, jadi we teu stabil mentalna teh gitu. Sakedeung amok, sakedeung senang gitu. Nah, eta teh alus goreng berarti Bu. Eta ibu gancang poho teh alus goreng. Bisa alus bisa goreng sebenarnya mah. Alus teh lamun ibu jadi sadar yen hirup teh geuningan aya watesna. Ke jadina teh bunga teu sombong, di mana susah teu aral. Lamun jelema sadar yen hirup teh aya watesna. Ngan negatifna, nah nu tadi teh kete di mana susah sedih biakar, di mana senang poho kabatu. Jadi we hirupna teh labil. Padahal susah senang berganti teh keur mere pelajaran ka urang. Hirup teh tong naonnya tong sombong lamun keur senang. Hirup teh tong aral lamun keur susah. Nah, sabab susah senang teh silih berganti. Matak jelema nu sabar mah tah kena teh bakal naon? Bakal bisa ngupahan maneh dina yang hareupan hidup. Matak keur senang syukur, keur susah sabar. Narimakeun naon anu ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Matak jelema nu sabar mah araranteng hirupna teh. Nyebunya taranang ngupahan maneh. Jadi sanajan susah ge anggar susah kan gitu. Nya anggar susah mah susah ngan karasana kasusah ieu teh teu jadi perhatian pokok. Nah, da yakin pan kamari ge senang urang teh. Komo lamun kieu mah keun we urang susah, komo batur mah leuwih ti kieu. Aya kitu nya bunya. Pan jelema nu sabar mah kitu ngupahan maneh we. Mata ningali teh cenah palebah susah mah tong ka saluhur tapi kasahan apa nu leuwih ti urang. Ceger tabrakan Bu. Pek teh maot untung maot. Mun hirup ceger teh teu maot Bu. Ngan cacat untung hirup daripada maot. Potong hiji leungeunna untung hiji, coba lamun dua. Potong dua nana untung aya kene suku. Jadi terus we nyabunya ngupahan maneh. Da memang eta kuncina. Mata lamun ibu can bisa hirup ngupahan maneh, nepi ka ira ge moal bisa sabar. Jadi kata kuncina sabar jeung syukur mah hiji, kudu bisa ngupahan maneh. Kumaha carana? Diajar, dilatih. Kumaha ngalatihna? Nya ngabiasakeun. Ngabiasakeun narimakeun kondisi nu keur kaalaman. Lain hatina ibu teh cicing mun gering teh teu diobar sanes. Tapi begitu gering urang teh kudu sadar urang teh keur gering. Sabab nu gering aral teh lamun pikiranna hayang cageung. Bekan deui nya punya bisa salah paham ya. Anu gering teh kenapa bisa sabar? Sabab nu gering teh masih kene sadar yen manehna teh keur gering. Tah nu gering jadi stres teh ku sabab nu gering hayang cageung. Kitu nya punya. Terus teh bisiknya nya bisik bingung gitu. Jadi lamun keur gering teh hoyong ya. Jadi ya baik adanya ibunya ya, kan ibunya liar saeutik ge. Nah jelema gering beut sabar. Sabab nu gering nah sadar keneh yen manehna teh keur gering.
ku sabab manehna sadar ke gering maka manehna bakal naon nya bakal berkelakuan seperti orang nu gering. Matak dahar ieu para raid keur tidak keur gering ngaranna ge diubar teu langsung cager keun atuh da ngaranna ge hirup mah proses pan kitu ngupahanna teh dibere gering keun bae da urang teh pernah cager kudu we ngarasaan gering mah ngarah naon ngarah nikmat cenah naon teh cager teh lain gering cager nikmat teh ku ibu ngarasakeun gering gitu kan karasa we nya kan siga ibu sok ayeuna ibu nuju waos nasehat pan teu karasa nikmat boga waos teh hare-hare we ke geus cari huntu kakara Gusti geuningan huntu teh keur ibu socana bengra cabe maka teu inget acan kana panon ibu tuh bogi rombe saeutik kakara Gusti geuningan teu bisa lalaju sinetron geuningan ngeunah teh cager tuh. Jadi dibere gering teh ngarah beueuh ngarasakeun nikmatna urang ngapi milik anu kualo dipasikeun. Tah lamun anu gering geus mimiti teu sadar manehna gering da hayang wae cager. Ti dieu mimitina masalah jeung timbulna arang. Mantap jelema gering hayang cager Bu nginum obatna sabar moal. Balikan deui nu gering hayang cager. Minum obatnya sabar mah sabar kumaha sabar teh dipaledogeun geus anu gering minum obat sabar teh ku sabab manehna teh sadar keur gering da lamun hayang cager mah bu teh sok aral sok geura lamun ibu nu gering hayang cager minum obat kakarek sakali dua kali teh cager kumaha aral teh amak teh tuh nabat amak dah hayang cager sok nganoa Bu enjing ngalah damang doa ibu pek teh cager kumaha sedih matak nyabunya kondisi nu kurang keur karanapan teh nikmati jalankeun sesuai dengan mestinya siga jelema cager nyabunya nah bet bisa syukur sabab manehna sadar keur cager matak ngahargaan cager take geus lila nyamunya ya jelema teh ye nu cageran teh geus lila hayang gering jadi we gering aya nu kitu Bu aya kieu geura contona nyamunya ngarah gampang ibu kantos teu damang walas ripuh gitu tah gara-gara ibu teh mam cabe gitu kan atau mam sambal lebih ke muridit ka kudu diopname lila kudu ngadar obat lila kantos gitu Bu kantos nah nu teu kantos mah tong hayang ibunya ieu mah nu kantos tah begitu ibu damang punten ibunya begitu damang ditawaran sambal bakal ditolak wah maknya berarti mah cageran geus lila ieu moal atuh Bu apaan manehna kakarak sadar ieu teh cager teh mahal matak begitu ditawaran sambal teh mung kamari ge nyeri kamari ge ripuh kamari ge kudu diopname jadi ngajaga keneh diri ngahargaan kana diri teh kunaon sabab kakarak manehna sadar eta teh keur sehat matak disuguhan sambal ge mung moal saya kapok gitu kan ya. Nah, geus lila cager Bu. Tah, ditawaran di sambal kabitan teh. Nah, bet kabita. Geus poho kana cager. Geus poho kana cager kumaha ngeunahna cager, geus poho kumaha naon ripuhna gering. Matak nanyakeun heula, beuleunya saeutik mah meunangnya. Kamari mah moal eta moal. Ayeuna mah saeutik meunang beuleunya. Nya tong loba teuing we. Saeutik pe nyobaan. Teu nanaon pek teh. Deui teu? Deui. Teu nanaon. Jadi kumaha tuh? Kitu deui pada gaung deui. Tah siga kitu nu gering ge. Mimiti gering mah masih kena bisa naon? Narimakeun gering. Geus lila-lila poho kana gering hayang wae cager. Jadi we siga jelema cager mimiti mah sadar kana cager mata menikmati jeung ngajaga kesehatan
lila teuing cageurna poho we kana cager jadi we tuh sangeunahna kana awak sangeunahna naha da geus poho kana cager tah kitu ku manusia. Nah matakna sakali deui nu beurang mah lain sabar tapi arah bukti nu sabar enteng naon nu sabar mah bisa ngupahan maneh da ngupahan maneh cara nu paling ampuh keur naon keur ngubaran kasusah keur ngubaran karipuh sabab lamun keur ripuh terus we dipapantes tah teh beuki terpuruk matak carana nu paling tepat naon ngupahan maneh ya bunya latihan ya bunya gitu Bu. Jadi mending kontrak mending gaduh bumi ibu kelas gaduh tah gitu bisa ngontrak di dia cung tah mending ngontrak nya ulah sok hayang boga bising stres gitu. Nah nu kadua tah nyebunya ya tah ternyata ke sabar teh aya tingkatanana Bu. Ada sabar yang terbaik, ada sabar yang baik, ada yang terlambat sabar. Terlambat sabar tah nu paling sae sabar teh cenah nalika keunana eta musibah keunana eta kasusah ka diri urang kan sok aya nyebunya jelema begitu carogena maot wah eta teh hese mau pohokeun atuh nepikeun ka gering berbulan-bulan nepi ka teu hayang dahar saking kunaon saking ku sedihna disabar-sabar ge sabar-sabar ada dinya mah teu ngarasakeun aya pada bahasa kitu tapi geus sataun ibunya nah pas sataun ibu teh mulai kunaon teh geus sataun bisa narimakeun geus aya nu anyar teh biasa mah geus aya nu anyar tah geus poho tah kan aya nu kitu jadi aya jelema sabar teh geus sabab geus poho sabar teh geus aya pengganti nu leuwih alus tibatan samemehna ternyata kamari ceurik teh mikiran cicilan ieu teh can aya nu mayar sa begitu aya keun dipangmayarkeun jaga we deui gitu tah aya nu kitu aya anu sabar teh terlambat gitu tah nya siga nu tadi geus ieu kakarak sabar tah ceuk Nabi sabar nu paling utama mah indas sodmatil ula nyaeta ketika terjadi kesusahan yang menimpa kita apakah kita mau tetap istiqomah di jalan Allah atau aral tah di dieu siga kasus tah hadis ieu ya wa an Anasin radhiyallahu anhu qala dan dari Anas berkata marran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bimra'atin tabki inda qabrin Nabi SAW pernah melewati seorang perempuan yang sedang menangis di sisi kuburan. Nah, di hadis lain mah teh kuburan putrana nu masih kene balita. Ceurik di dinya teh nyebunya kabayang benernya ditinggalkeun maot ku budak nu masih kene di bawah umur atau balita kene, sedih. Faqala lalu Nabi berkata kepada perempuan itu, ittaqillaha wasbiri. Hei Bu cenah. Bertakwalah kamu kepada Allah, takutlah kepada Allah. Maksudnya naon? Ye tong sedih-sedih teuing gitu. Pan ieu teh bagian tina kodok pada Allah. Kek sedih mangan tong make teuing. Sing ingat ieu teh katantuan di Allah. Urang teh kudu bisa narimakeun kitu cenah. Wasbiri dan bersabarlah. Nah, nyabunya. Sugan terek jempe ceurikna Bu eta si ibu begitu Nabi nyebutkeun kitu faqalat si ibu itu berkata ilaika anni ka itu diusir Bu Nabi wanian nyabunya dia jelema ka Nabi gitu kayak itu wanian atau teu nyaho hah ieu teh wanian ka Nabi teu sopan kitu ngusir atau teu apaleun eta teh Nabi nah fa innaka lam tusib bi musibati tuh ini persis urang pisan kaitu cenah karena sesungguhnya engkau tidak ditimpa musibah seperti musibah yang menimpa diriku
Didinya bisa ngomong sabar-sabar dan pengalaman, saya mengalaman. Nah, nyampe kayak gitu ibunya. Pasok aya nu di bejaan sabar teh kakak mali ka urang teh. Heeh, sabar, cenah teu leungit. Saya mah leungit duit, rek sabar kumaha? Saya nyemuta. Ternyata si ibu nyebu wanian kitu kunaonnya? Itu kan nabi teh pada gong gitu. Sanes bu, walam ta'rifhu. Ternyata si wanita itu tidak mengenalnya. Jadi nyabunya tong kaget lamun ayah ustad teu dikenal ku jamaah. Terang kau sadeka teu duka cenah. Padahal tetangga ibu teh. Tata teh tong kaget. Baheula lagi aya anu teu wawuh ka nabi. Apaleun teu ka nabi? Apaleun ka nabi nama? Ngan wajah nabi siga kumaha? Tah apaleun. Jadi ternyata nyabunya tidak tahu teh melahirkan naon bu? Melahirkan keberanian nyabunya. Nya mata kadang-kadang mah nyabunya mending nyaho mending henteu bu. Hah? Nya kan ibu teh kusa waktu teu apal corona nyabunya mata warania darata kada dia. Da anu apalan corona mah bu teh bung sarieun teh. Mata mending bodoh mending pintar bu. Nya bodoh teh nyaho, aku bodoh teh. Nya mata kadang-kadang pun tanya bunya. Sok ibu teu apal ka bupati, wani moal maledog. Hah? Teu apal. Ibu teh jo nyarekan. Ya, ibu-ibu teh balik cenah teh tong didinya parkir teh. Begitu ngalieur, geuningan Bu RT. Geuningan Bu RT. Tadi mau tarik soalna. Pas ngalieur, geuningan bupati yang gitu kan. Jadi kusabab teh nyaho tadi mah mata wani. Di mata kadang-kadang nyebutnya wani teh kusabab naon? Kusabab teh nyaho. Eta aya jelema wanian lain wanian teh nyaho jadi we wani da geus apal mah ngagebeg teh. Begitu apa eta teh saha nabi? Si ibu reuas. Jadi keur tadi mah teh apaleun mah ieu jelema teh sotoy we gitulah ka nabi teh. Sok tahu lah ka itu teh. Kamu tidak merasakan apa yang aku rasakan. Kayak itu. Nah, ada geus kitu tahu nabi mah lamun masih nasehat, terus di pasien nasehat teh alimun, tara maksa nabi geus ngaleos. Kalau mau dipaksa kan kalau jadi pasien teh punya keun embongeun. Da maksa embong mah kalau jadi pasien. Matak nabi mah pasti kitu. Itu. Ya tos. Teu nabi teh ye aing teh nabi nyaho da teh kitu nabi. Geus we, mungeun nya geus leos ya nabi teh. Ari geus ngaleos aya lumpat bu sahabat di ditu. Padegetan si ibu. Naon ngabejaan innahun nabiyyu sallallahu bu. Apa lu tadi ku ibu diusir? Teuing cenah. Nabi teh. Lah, nabi teh suka. Kakara geus apa lebih bareuas. Eta si ibu langsung bu teu ngadaguan isu. Fa'atat baban nabi sallallahu. Si perempuan itu langsung pergi menemui Nabi dan sampai di pintu rumah Nabi. Falam tajid indahu bawabina, dan si perempuan itu tidak mendapatkan para penjaga pintu di sisi rumahnya. Mungkin orang makanya punya, dijaga naga tuh petang tarak 24 jam diganti ya, ganti nu ieu ditantang dijaga imam. Ya Nabi mah teh penjagana kuminati. Faqalat, kemudian perempuan itu berkata kepada Nabi, lam a'rifka. Mun urang mah bisa sadu nya punya si ibu teh Gusti Rasul hapunten. Manawi teh sanes salira. Jadi lamun cek orang Sunda mah teh reuas kareureuhnakeun si ibu teh. Naonnya bahasa Indonesia na reuas kareureuhnakeun teh. Terkejut setelah istirahat dia teh. Kadedakeun, Nabi eta teh reuas. Pantesan wanian nyabunya, da teu nyaho tuh matak nu teu nyaho teh melahirkan keberanian kadang-kadang. Matak sok aya paribasa, mending teu nyaho cenah. Kaduhung nyaho. Nah, ku sabab nyaho jadi ibu teh loba kasieun. Da keur teu nyaho mah hare-hare we, begitu bejaan ibu. Teranu tadi ku ibu dicarekan teuing cenah. Eta teh camat. Camat. Geus ibu teh bisa sare teh teh. Geus kabayang we bisa dipanggil bising naon tak kitu. Keur teu nyaho mati berat. Geus nyaho tah kitu nyabunya. Matak ibu mah untung we nya tali belah keneh nanya. Tah Bu,
nu alapal kana corona mah teu bisa sare. Urang pan talibranya, talibra jalan-jalan kene, alulin kene. Jadi mending kene. Nah, setelah sadar begini, kakara dicarekan ke Nabi, tah ieu punya. Matak nyarekan mah kudu ka jalma anu keur sadar, manehna teh keur dicarekan. Soalnya lamun ibu nyarekan jelema nu teu ngarti kalau capek. Jelema rek nyarekan kanu ngarti. Lamun teu ngarti kalau capek sih nyarekan budak ibunya capek teu. Nah, capek. Kada budak mah teu ngarti. Jadi urang teh keur ambek. Matak ke nyarekan mah ngadaguan budak geus gede, tah geus ngartieun urang teh ambek. Karena urang teh nyeri hate teuing. Anak bolotot, si mah lucu. Aing mah keur ambek teh jadi terjadi. Nah, maka Nabi berkata, innamas sabru indas sadmatil ula. Ya, Ibu, ari sabar teh cenah ketika naon? Ketika sabar yang terpuji itu adalah dikala mendadaknya kedatangan musibah yang pertama. Ini maksudnya pas kan sadmah teh lamun diartikeun asal mah diadu teh. Ini maksudnya pas kena eta musibah ka urang tah didinya engke diuji kesabaran nu panghadena jeung anu lamun pas kejadian eta tetap jadi jelema anu istiqomah di jalan Allah tah eta sabar yang terpuji. Ari kitu mah tadi nyagunya geus poho, geus teu inget, geus aya gantina. Nu kitu sabar teh, Bu? Ya sabar sih, tapi nilainya bakal kurang. Tapi ketika kejadian kita tetap menjadi orang yang berhusnudon kepada keputusan Allah, tah nu kitu sabar anu terpuji. Mata nyagunya cekah abdi ge lamun ibu hayang naonnya, hayang ngabungakeun anu keur susah nyagunya. Sekabi ge nyaritana teu kudu nu biasa. Kan ibu mah sok standarnya lamun ngalayan kanu gering, ngalayan kanu maot, biasana kumaha bahasana? Eta lamun ibu ngalayan kanu maot atau kanu gering, bahasana kumaha ibu biasana kanu eta? Tah, paling eta nya sing sabar gitu nya. Kan eta mah standar atuh, Bu. Sing sabar, mudah-mudahan di pasien anu langkung sae nyemunya tadi gitu kan ku ibu eta nu kena musibahna bunga atawa bukit ceurik begitu kan sing sabar jol cenghar atau jol wah bukit ceurik itu Bu biasa ada Bu bukit ceurik matak nyemunya ulah nu standar atuh cek abi ge kayak mah sekali mangsa bisi rek nyobian ya ibunya bisi rek nyobian mun ibu aya nu geuring harewosan biaya rumah sakit ku saya dipamayarkeun. Cek kira-kira eta bakal leuwih ti sabar teu? Eta mah leuwih ti sing sabar. Leuwih eta. Da bakal curinga ka teu geuring lagi. Hah, bener ya? Asli. Oke, ibu balik di rumah sakit panglikeun motor. Ah, maknya. Tuh langsung we diu. Bisi ngerek jeung mobil lah. Oh, gitu. Belentang we lupa. Karena kan Bu eta teh secara psikologi teh mangaruhan. Pan jelema mah makhluk opini. Begitu diopinikan sesuatu yang baik, itu berpengaruh kepada tubuhnya. Siga budak ibu sok geura hudangkeun salat subuh. Ngagurejag eta hare-hare. Hare-hare. Subuh. Subuh. Tah ke mah tong kitu harewosan. Urang ka Pangandaran yuk. Oh. Jam 2 peuting tah harewosan ka Pangandaran. Bu, kira-kira kumaha, Bu? Ngoreja. Padahal jam 2 peuting. Dihudangkeun salat subuh mah 4:30 dibudak-budak bakal ngarekol harewosan we. Ya, ka Pangandaran. Ayo mah, langsung. Nah, kapangaruhan awak teh tak kitu. Siga ibu ngahudangkeun salaki nya Bu, saok geus dihudangkeun. Pak, subuh hese teh. Karewosan sok, karewosan tuh di ngobrol-ngobrol. Pak, kawin deui jing. Tah teh ngore jog kieu, bener. Heuh, bener, tapi mohon kaduh mayat saya gitu. Jadi pangaruh buat teh, naon? Sugesti teh. Mentak siga nu
gering kok karaosan gitu. Tak tahu nu katinggal non ditinggal maot. Kitu we harewosan. Ye, cicilan imah ku saya pamayat. Teh curingan. Budak ieu leuleut teh keneh tong sieun. Ku saya dibiayaan nepi ka kuliah. Kayak bahan ngajeng tah. Saking kunaon? Saking kubungan. Pete kadangnya ku tatanganan da jual hayang gering itu. Habita atuh gering siga kitu mah nya tuh. Masaknya dipangmayarkeun, balik dipambelikeun motor, sok, da basal da tatangan lagi. Abi ge geuring ieu, joh hayang geuring. Saya di logat. Barudak pan aya nu karulong di masjid ya Bu, barudak mahasiswa, barudak moal ini. Babaturan teh geuring. Geuring nyamunya ti palitak tuh kana naon. Nya carita mah rek ngalayat we, ngalayat cenah we. Udunan, rada ge budak kosan aja. Udunan teh nu hiji 2000, nu hiji 5000 gitu. Nah, teh aya jamaah nu sok salat di masjid eta teh ngadangu. Naon cenah jak ieu can bade ngalayat anu. Oh, kitu ieu ti bapak atuh. Kawarkeun 100.000 ti saurang. Da eta pas nampak Pak Haji abi ge geuring ieu. Pas teu 100.000 dilahayang geuring aduh. Tadi mah teu kitu ya we nagihan sok udunan pas isi Pak Haji udunan 100.000 saurang teh. Duh Pak Haji abi ge geuring can ieu teh. Ah bae. Tah kitu. Jadi sugestina atuh da ieu mah keur mah geuring da diwawaas. Ibu geuring naon? Ieu cenah abi teh jantung. Ah, Bu moal alami Bu. Alami sigana mah ini ge maot. Malah cenah nu kamari mah tatangga abi teh jantung teh bariru gitu, bariru. Ieu baru. Terus kitu sesak. Teh ku dokter disebut corona. Waduh. Allah geuring teh. Ah, kalau kageuring-geuring ya bunyi pan gitu. Ya maka ditinggalkeun maot di papan teh diwawaas ye ibu aduh cenah mah geuning aralit keneh murang kali. Nya beuki ceuring. Saha nu ngabiayaan ke sakola? Ceuring deui wae. Ieu imah cicilan can beda geuh, hayang we ceuring. Cik atuh jagonya ngalayat teh tujuanna ngalayat teh keur mere semangat kanu keur kena musibah ulah nepikeun ka aral hirupna teh. Tak itu tujuanna teh matak cek Nabi mah mun aya nu kamaotan naon cenah? Yeuh kirim. Pangmasakeun, kirim adaheun anu. Ieu mah lain kalau kanu maot titah masak. Begitu nu maot, Ibu rek masak mah. Sabaraha? Lah ka ibu mah cenah cincai. 1 juta we. Keur mah ieu teh mikiran nu maot dia kata mah ieu hayang wae masak. Tadina isa mah lain kitu, pangmasakeun. Tatangga teh masak, siapkeun. Bising teu kaburu masak da mikiran nu maot kitu. Ieu mah kakak ngilu riweuh deui. Bu, masak heula ieu terpenting urang ieu cenah urang dahar. Cenah kala ieu abi, Bu, bising teh nyaah kan maot. Nanya kela-kela. Atuh nganyuk ngahutan. Geus beres teh tuki ceurik we. Lain kitu tadina Islam mah ye tatangga arudunan sok tatangga mang masakeun. Nepikeun ka anu kapapaitan teh tenang nyase begitu datang teh Bu anu geus ngaibakeun tah can. Kain kapana mana tanyakeun. Ulah nepikeun ka anu kapapaitan teh lieur mikiran kapan, mikiran nu ngamandian, mikiran kuburan. Tah fungsina nu ngalayat teh eta, lain kakang ngadiriweuh. Ibu hajatna rek 3 poe 3 peuting. Hayu kana hajat atuh ibu teh duit anu menang naon? Panyecap. Beak atuh dipake naon? Dipake hajat. Da ngajarkeun teh lamun teu hajat teu nyaah ka salaki kana maot. Sidik lamun rek nyaah mah lain kitu. Doakeun, tulikeun kahadean nu maot kitu. Nah, itu nyebutnya. Nah, hadis selanjutnya dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, "Mali abdil mu'mini indi jazaun inda qabatu sofiyahu min ahli dunya summa tasabahu illal jannah." Tidak ada balasan bagi seorang hambaku yang mukmin di sisiku di waktu aku mengambil atau mematikan sahabat karibnya atau orang yang dia cintainya dari ahli dunia, tapi kemudian gara-gara kematian itu dia mengharapkan keridhaan Allah. Nah, sabar teh teh lain kalakah aral ngadagor-dagor sirah pan orang jahiliyah mah Pak Bu nepikeun ka disuek-suekeun baju teh ieu dikorawatan
Kenunjukkeun naon? Menunjukkan saking kusedihna. Tadina Islam nu kitu mah teu kenging namina meratap nu kitu. Jadi lamun nangis kenging teu? Mangga sedih. Mangga nu entok teh make teuing, sedih teuing, ceurigna kabina-bina. Nepi ka kokosehan nyebunya, nepi ka aya apa? Rek dikuburkeun teh teu meunang da. Allah, cenah ngiring ka bapa. Geus cenajang sing sabar. Ambuh ya Allah. Eta unggal anu ngaya, unggal anu naon? Anu ngarepehkeun, wah kabeh ieu kacarekan ku budak eta. Mung moyong ka bapa ayo. Jempe-jempe teh di kuburan. Nya kan rek dikuburkeun teh teu meunang we dah yang ngilu we ka bapa. Cek tukang galina. Sok atuh ka dieu, sok asup ka dieu. Urang gali sakalian cenah. Jok we dikitu ka jempe. Ecin mah ulah kok dikuburkeun abi teh nya atoh ka gitu. Ngecek si tukang kubur tadi sok. Asup. Urang kubur sakalian. Jempe we dikitu. Di imam mah sing sabar. Wah gorowok deui. Tarima gorowok deui. Geus dikitukeun ku tukang gali mah jempe. Ike mun aya nu babarian kitu nyabunya ulah kalaka di alam emang kitu. Oh yang bisa lagi, hayu urang kuburkeun sok. Urang ka mana ayeuna? Kitu we. Jempe geura dikitukeun mah. Nah, jadi urang dulu carekan nya da kudu kitu. Dan nu kitu mah lamun kurang di alam teh kakak beki babarian gitu. Kakak beki lebay gitu nyabunya pesan teh bahwa hanya dirinya lah yang bersedih. Kan batur ge sedih sarua. Tong gitu-gitu teuing atuh ngariweukeun. Nah, ternyata orang yang sabar ketika orang yang dia cintai, sesuatu yang dia sayangi diambil oleh Allah, dia bersabar, melainkan orang itu akan mendapatkan surga. Tuh pahalana ge badag tah sabar teh. Matak sabar mah mudah diucapkan, berat kadinya deui wae loba teh. Kan atos kamari. Sabar itu mudah diucapkan, berat ditimbangan, lain dilakukan. Apa tadi tekeng? Apa tadi cek ibu geus gampang. Jadi lain mudah diucapkan, susah dilakukan. Maknya atau Allah minta pagawe nu hese. Sabar mah mudah diucapkan, berat ditimbangan. Maksudnya ditimbangan amal. Nah, ini surga pahalana sabar. Jadi ternyata badak pahalana. Jadi lain berat dilakukan, berat ditimbangan amal. Menunjukkan bahwa sabar adalah amal yang paling utama. Terakhir teh ibunya ya, terakhir. Dan dari Aisyah bahwasanya dia bertanya kepada Rasulullah perihal penyakit taun, ibunya taun teh penyakit wabah. Mun mah corona berarti. Lalu beliau memberitahukannya bahwa sesungguhnya taun itu adalah sebagai siksaan yang dikirimkan oleh Allah Ta'ala kepada siapa saja yang dikehendaki olehnya. Tetapi taun juga sebagai rahmat bagi kaum mukmin. Matak ceuceukeun ge da musibah mah naon wae bentukna sami nilaina sebagai ujian. Tangke jadi rahmat jeung jadi laknat tergantung sikap. Lamun urang bisa sikapna sabar terhadap musibah nu goreng patut, rahmat. Tapi lamun aral, laknat. Jadi corona teh bisa jadi laknat, bisa jadi rahmat, tergantung orang menyikapinya. Gara-gara corona ibu teh jadi dagang teh nipu, tah eta teh cirina menang laknat teh ku corona. Gara-gara corona ibu teh anggar dagang mah jujur, teu suka rek ngawaduh, tah berarti jadi rahmat corona. Gara-gara corona ibu teh nimbun masker, ngarake dijual leuwih, tah eta teh laknat corona teh ke jelema eta. Tapi ku ibu teh ditimbun masker ke di mana kosong dibagikeun gratis, tah eta mah rahmat. Gitu. Jadi rahmat jeung laknatna musibah mah gumantung sikap urang. Maka tidak seorang hamba pun yang tertimpa oleh taun kemudian menetap di negerinya sambil bersabar dan mengharapkan keridhaan Allah Ta'ala serta mengetahui pula bahwa taun itu tidak akan mengenainya kecuali karena telah ditetapkan oleh Allah untuknya, kecuali dia pasti akan memperoleh seperti pahala orang yang mati syahid.
mataknya harapan wabah mah nya kitu tong sompral teu kudu sieun deui panen sompral nyamunya corona teh lah sok kadeu corona kadeu tong kikituan buntok ke di mana keuna beunang eueun ngabantuan pada ngalelewe nu aya tapi ulah sieun teuing deui ibu teh da pikeun ka dilaminating awak teh geus sieun dina ku corona cicing di imah nyengko da pikeun ka make meuli cengek we make laminating pan aduh eta ngaliripu maneh heunya jadi ulah kitu-kitu teuing si negara tengah we yakin ieu teh katantuan ti Allah kaasup keuna jeung teu keunana ka urang Allah nu geus nantukeun tinggal lamun keuna urang rek kumaha lamun teu keuna urang rek kumaha kitu lamun teu keuna meureun urang teh syukur lamun keuna sing sabar kitu ngarake di mana keuna teh teu soak teuing panu jadi masalah di urang teh nyamunya matak soak teh nyaeta informasina salah tuh keur masalah informasi terus protokoler kesehatan ge kadang-kadang berlebihan begitu keuna teh langsung pan masyarakat ngajauhan ieu diisolasi teu meunang keuna kali itu teu meunang ka dieu anu nepikeun ka tungtuna teh ripuh teh naon lain ripuh ku panyakit tapi ripuh ku kalakuan masyarakat anu berlebihan dina menyikapi orang-orang yang terkena penyakit itu eta jadi sakali deui maka dengan keterangan ini semakin memperjelas ternyata sabar itu mudah diucapkan berat di timbangan karena berat di timbangan nyebunya berat pahalana mending sabar mending aral gitu geus gitu toh sakitu aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.